Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngajadi anugerah pikeun mukminin. Ieu picontoeun berarti umatna oge hirup teh kudu jani anugerah pikeun nu sejen. Moga jasa berguna bermanfaat katarima ku umat. Mu'minin narima anugerah, eta anugerah teh anu henteu ternilai, saking luhur jeung paling berharga. Nya eta ku ayana mu'min bisa iman ka Allah, ngislam ka Allah, bersih hati ka Allah. Tah ieu iman teh anugerah anu luar biasa. Rasul anu jadi wasilah ngajajabkeunana sangkan hamba ariman ka Allah. Teu berarti anugerah anu sejena anu katarima sebatas kepentingan dunia, eta mah tidak bernilai. Tematak jadi modal bahagia dina alam anu abadi. Tapi ku anugerah iman eta jadi modal pikeun bahagia dina alam nu bako, alam nu abadi. Pikeun supaya hamba, supaya umat anjeunna ngariman ka Allah, maka diupayakeun sing ngartieun ka Allah. Rasul dibacakeun yatlu alaihim ayati, dibawa alam pikiran manusia sina ngarti ka Allah, ngarti kana ayana anu nyieun, kana ayana nu ngatur, kana ayana nu ngurus, kana ayana anu seueur maparin kasayanana, ngarti kana ayana anu maparin nikmat. Itu adalah Allah Rabbul Alamin. Rasul mendapat perintah ti Allah supaya ngajajabkeun manusia sina ngariman mangeran ka Allah, ngarti ka Allah. Allah ngalungsurkeun wahyuna sapertos palian duril insan mimma khuliq, kudu berpikir mimma khuliq
di mana anjeun dijieun. Atawa afala yanduruna ilal ibili kaifa khuliqat, supaya berpikir sasatuan rentang ku Allah didamel. Kudu berpikir yang baheulana ararubuh tuluy ngajadi aya piraku ayana sorangan, tapi ayana ayana nu nyiptakeun. Siapakah pencipta? Itulah la ilaha illallah. Sapertos di iqra kitabak, baca tulisan anjeun keur ngarti ka Allah, kapabi nafsik, cukup ku diri anjeun saha jatining diri teh. Si eueuh baheula eueuh ayeuna aya piraku ayana kusorangan, moal ka harti nu eueuh ngabogaan kekuatan pikeun nyiptakeun dirina. Berarti ayana menyiptakeun saha nu nyiptakeun. Wala insal tahuman khalaqas samawati wal ard, termasuk isina urang, kulillah Allah. Qul mar rabbus samawati wal ard la yaqulanna Allah. Itu adalah yatlu alaihim ayati, anu bodalna ilmu tauhid. Sangkan jadi muwahid, geus niki ngawujudkeun dina la maujuda illallah, bahwa setiap nu aya baik terjadi maupun menjadi, diri jeung sakurilingan diri itu adalah ku Allah. Kedua, Rasul dijajabkan sangkan balener ibadahna, sangkan balener ngislamna. Tadi mas sangkan balener muwahid dina akidahna, tulus supaya balener pamolahna ngislam, balener ibadahna. Yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, akhirnya jadi muslim, dijajabkeun mukmin muslim aribadah ka Allah, cicing dina la ma'buda illallah. Aya dina matlub la matluba illallah. Ilmuna anu disebut ilmu fikih, di tertib tauhid heula, kemudian fikih. Rasul ngagemleng yatlu alim ayati 13 tahun di kota Mekah. Supaya jadi mukmin, supaya jadi muslim, ulah nepika jadi nufasek. Katilu, Rasul ngajajabkeun yuzakihim, berupaya supaya umat anjeuna bara resih hatena, istuning menuju ilahi. Sabada geus beres dina minallahna la maujuda illallah, geus beres dina alallahna la ma'buda la matluba. Sangkan ditarima ibadahna ku Allah, ulah nepika tamuh laku capek gawe teu kapake, tapi geusan dimakbul ku Allah, maka Allah, maka Rasul berupaya ngajajabkeun sangkan wayuzakihim,
bararesih umat teh istu arsinil ngabdi ka Allah teka tarumpangan interes pribadi teka tarumpangan nulain golen gorod dunia teka tarumpangan kungawulaan diri tapi istu ngabdi ka Allah menuju ilallah la maksuda ilallah amih ngajadi muhsin sangkan mukmin muslim muhsin tilu anu jadi kejaran rasul penanaman kahambaane ya anu disebut pikeun supaya muhsin modalna ilmuna adalah ilmu tasawuf la maksuda illallah sangkan bisa merebut memiliki ridho na Allah nepi kana illallah ulah gagal di tengah jalan lamun gagal di tengah jalan beres minallah beres alallah tu beres illallah maka amalna teu diterima teu boga pahala ti Allah illallah kemudian kudu ditutup billah tadinya ulah aya riya metip-metip sejen ulah aya ujub beladang sorangan diri hade ulah aya sum'ah ingin terdengar tenar kakoncara jalma ahli ibadah pareum hubur riasah pareum hubul mal tapi istuning hubuloh cintana ka Allah mulus ibadah karena ngharapkeun ridho na Allah ya teu naon sahana peunana bisa diterima amal karena cinta surga hayang jadi ahli surga sieun jadi ahli neraka atawa paling rendah teu naon bisa dimakbul kene karena hayang bagja teu sanggup jadi jalma cilaka eta mah mubtadiin nu diajar kene kelas menengah abidin ahli ibadah karena amal kabita surga tapi ikhlas anu paling tinggi adalah amal karena hayang menang ridho na Allah ma'abadtuka khaufan min narika wa hubban li jannatika walakin hubban biliqo'i rabbi ya Allah abdi amal sanes dumasar sieun ku neraka gusti sanes karena resep nikah hoyong surga gusti tapi abdi amal ibadah karena hoyong diri doan kudampal gusti teu aya nu diantos ku abdi iwati ridho gusti walakin hubban biliqo'i rabbi mata kudu ditutup ku billah jadi ya amal teh dalam amal karena petulung ti Allah lain diakukeun ladang kahayang ladang tarekah diri beres tah minallah alallah beres ilallah beres billahna itu adalah ngajadi muhsin akhirna kaangkeun jalmi anu memiliki nafsul mutmainnah nu jiwana tentrem mangeran ka Allah ngibadah ka Allah tentrem betah ibadah ka Allah tah lamun geus beres dina yatlu alim ayati
wayu alimumul kitab wal hikmah wayu jakihim geus kapimilik asarna, maka Allah bakal heman mika cinta kajalma nu kitu, bakal mendapat panggilan sang pencipta di akhir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah, he hamba nu geus tentrem mangeran ibadah ka kami, sok kami ngadagoan irji ila rabbiki, buka balik ka pangeran maneh ka kami, maneh nu geus rido ka kami, maneh mardiatan di pikarido ku kami. Padhuli fi ibadi wadhuli jannati, walah bahagia terakui jadi hamba Allah eta padhuli fi ibadi. Walah dipersena ge wadhuli jannati, masukilah surga, mau milih pintu yang mana silahkan. Padhuli fi ibadi wadhuli jannati. Tah rasul jadi anugerah teh ku sabab ngajajabkeun data-data nu nembe katarima ku mukmin, itulah rasul sangat berjasa ngajadi anugerah. Maka umat nage kudu seperti halna rasul ngajadi anugerah. Kepala keluarga atanu jadi inung, jadi inung bapa jadi anugerah kanu jadi anak. Kemudian para penerusna, para ulama, para kiai, para ustad, nah itu pun sangkan ngajadikan anugerah. Maka nutilu yatlu alim ayati wayu alimul kitab hikmah wayu jakihim, ngajadi penjajab, jadi kolot penjajab, kanu jadi murid, kanu jadi anak, kanu jadi kiai santri, ngajadi penjajab ka umat, barulah katetesan Kang Jeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan naon utus katampi ku urang wasilahna sambung menyambung ti Kang Jeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang ngajadi hamba anu ngiman ka Allah, anu ngislam, anu tujuan ka Allah. Mudah-mudahan ku Allah diaping, dijangjaring, ditangguh, ditalingakeun, diriksa ku Allah, ngajadikeun husnul khotimah, inetilu kabawa mayun ka Allah. Amin ya robbal alamin.